Subangga Kak Pali Payun, Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, Bapak Dandim, Bapak Kapolres Pak Kadis Kalispora. Kangge paregeus mangga disanggakeun ka Ketua Kawargian Adat Pulau Majethi. Kangge lambang Garuda Pancasila, Pak Dandim dipasrahkeun ka juru kunci Pulau Majethi. Semangga. Kangge bendera merah putih disanggakeun ka Pasaman. Salajengna Bapak Kadispora kangge nyanggakeun pataka banyak pada tata-tata Bapak Kadispora pataka Kota Banjar. Ibu camat semoga kangge pasrahkeun tungkuak Danjon 323 nyanggakeun cai kabuyutan, cai kabuyutan Cikahuripan disanggakeun ka Ketua Dewan Kebudayaan. Adu baris ngapitupang Pak Mangga Ketua Dewan Kebudayaan.